nonton jangan lupa dukung dakwah kami dengan di like, share dan subscribe. Oh, alhamdulillah. Anjeun ayeuna geus dilahirkeun. Hakikatna ti Nur Muhammad manusia. Syariatna jalan indung anjeun manusia. Dicepikeun ka anjeun manusia surat Anas manusia. Ngarah anjeun sing nepi deui kana hakikat anjeun manusia. Hakikat anjeun ti Nur Muhammad. Anu tadina pambuka manusia sabab Gusti Allah kalam manusia. Al-Fatihah. Belar sakabeh alam manusia, rahmat manusia ngajadikeun Nur Muhammad. Belar sakabeh alam, sakabeh makhluk manusia anjeun sebagai panutupna di alam dunia manusia. Di elingan kusurat Anas manusia. Tanya. Itu diceritakan, itu dibejakan, ku utusan teh perkara hakikat manusia. Surat Anasna geus jadi syariat, geus jadi Quran, ditepikan ka anjeun manusia supaya diamalkan. Supaya kaharti di mana anjeun anu tadina sebagai panutup saha jeung di mana anu disebut pambukana manusia. Awal Al-Fatihah panutup Anas manusia. Al-Fatihah pambuka manusia, panutup Anas anjeun ayeuna manusia. Jadi tauhid surat Anas mah manusia. Supaya anjeun nyaho jeung ngarti asal muasal anjeun manusia. Supaya boga rasa manusia sanajan anjeun aya di alam syariat manusia, ulah moho sing ngarti anjeun baheula anjeun aya dina alam hakikat. Tah surat Anas teh ti Gusti Allah anjeun jalan junjunan teh manusia supaya anjeun nyaho manusia. Mantak di mana nyaho kamari dibejakeun anjeun geus kaasup ma'rifatullah manusia. Dina anjeun sing nyaho ka Gusti Allah manusia ayana pambuka Al-Fatihah teh rahmat Allah turun ngajadikeun Nur Muhammad dina nurna manusia. Kubelar sakabeh alam jeung sakabeh makhluk anjeun jadi panu tukna manusia, Anas manusia.
supaya ngerti, supaya ngangken urang teka Gusti Allah manusia. Kumelana anjin ke alam dunia teh, sing inget manusia, sing loba minta panyalindungan ka kami saur Allah, sabab kami pangeran aranjen nungurus aranjen manusia. Surat Anas teh ngabejakeun Gusti Allah kana naon manusia, kana hakikat anjeun satadina. Tah ieu lain syukur dibaca ku anjeun, tapi anjeun sing ngarti, sing nepi kana eusina manusia, kana hakikat surat Anas. Urang sok diparake lain manusia. Tina tawasul anjeun kumaha manusia. Sok dipake taraku aranjeun dina tawasul manusia Al-Fatihah. Tahajudan oge manusia. Para sahabat manusia, tuluy nepi ka juriahna manusia, anu dijamin ku Gusti Allah ka surgana Allah ku Al-Fatihah manusia. Nah, ieu. Tak cek ustad mah pernah katanyaan heula mana kalam jeung Nur Muhammad. Heula kalam manusia, heula ucapan Gusti Allah ngabacakeun kana Al-Fatihah manusia. Tuluy Nur Allah ngalahirkeun Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur Muhammad ngalahirkeun kumelar sa alam dunia termasuk urang makhlukna manusia. Jadi Fatihah mah lain makhluk manusia. Tapi kalam Gusti Allah. Sakabehna ge manusia, indung manusia ka kalam Allah Al-Fatihah mah, termasuk junjunan urang di mana urang tawasul pasti make Al-Fatihah manusia. Tah ieu ngakuna urang ka Gusti Allah manusia. Ngakuna urang ka junjunan urang dina amal-amalan urang manusia. Ngakuna urang jadi panutup sebagai manusia di alam. Mudah-mudahan
satengahing Ramadan ieu mapiroh beunang ku aranjeun. Amin. Kudaek anjeun qiyamul lail. Nurut kana dawuh guru manusia, dawuh mursyid manusia. Anu sabenerna nepikeun dawuh junjungan urang manusia. Ieu kahayang Gusti Allah anu sabenerna keur manusia. Dipageuhan dina satengahingna keur urang mah ngelingan manusia. Anjeun salaku panutup hartina manusia, kade manusia. Dina satengahing Ramadan anjeun kudu leuwih ngaku deui ka kami saur Gusti Allah manusia. Sabab kami pangeran aranjeun. Sabab kami nu ngurus aranjeun manusia. Tah kade manusia bakal aya nu ngaharewos kana gaga aranjeun manusia. Ngaruksak kayakinan anjeun. Ngaragukeun, ngamang-mangkeun kayakinan anjeun ka kami manusia, maka menta anjeun perlindungan deui ka kami manusia. Saur Gusti Allah dina surat. Ka harti sugan. Ka anteur acan manusia. Surat Anas ayeuna aya dina syariat anjeun teh keur ngelingan deui anjeun kana hakikat anjeun manusia anu dilahirkeun di Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia jadi panutu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya musyawarah ustaz. Iya, malah sok sembunyikan. Antosan baik manusia. Mohon. Kami rek nyelingan ka aranjeun. Dina satiap cikir anjeun kade manusia. Urang geus katulis ku Gusti Allah aya dina perjalanan tarekat. Kami nu hadir ka ieu manusia, puluy nu hadir ka manusia hiji deui dulur anjeun bakal ngarojong terus dina satiap jikir anjeun. Mata rada berat, rada loba dina jikir ayeuna. Perhatikeun ku aranjeun, sakitu ukur. Mudah-mudahan anjeun sing bisa nutup kenana manusia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.